sampeuran ka si Cepot. Kaula ayeuna teh ka nagara Sekar Mume bade nepangan Kangjeng Rama. Teu nyuhunkeun harta kakayaan Mas Picis kumaringcing inten jumanten. Pikeun ngalamar ka anak putri awak ka putri raja ka kabogo si Cepot urang teangan di mana wae ayana. Nah, kabina-bina teuing ari salira permios kaula sanes teu sono pamitan sanes beusenan kaula tarik nganteur heula ka hayang jadi anak. Nah, naonan nepi ka kitu eta Semar nepi ka jauh tina ngaran jauh tina kasipatan anjeun salaku Semar sempengangkeun-ngangkeun. Oh, jadi rek ini. Tapi rada mah bener. Leres. Ludeung awewe. Sanajan sanajan nemahan pati kitu aya kalanganna pikeun melaan anu jadi anak. Salah beres. Eta teh bener. Leres. Ada teuing. Syukur beuki dieu bapak teh beuki percaya beuki ebre beuki ebre cinta na emak ka bapak cinta na kan jadi anak nepi ka eueuh dunya kinasihat ngolo lain ngolo emak bapak teh nguji nepi ka perbah mana kanya Ahmad si horeng mutiara anjeun teh geuning ti lahir nepi ka batin payus disebut ibu bapak teh teu cangcaya di mana rek ningalkeun ma istri sajati nah geuningan anjeun bet kitu ka putra itu ma anu dipake agul kuma teh nagara Sekar Mume leres di mana teh ayana jadi dia di dunya tuh sawarga maniloka anu disebut Jonggring Salaka anu diwakilkeun ka Otipati Jagatnata nu aing rek adu geulis rek adu geulis hah widadari teh panggelisna loba hayang si Cepot ka widadari dikawinkeun bae. Ah, nagara Sekar Mume. Atuh naon margina engkeun cenah mikir. Lamun batur. Da lamun hayang peurah mah kudu peurih heula. Ulanya adulang. Ulanya adulang kana teh. Engke, nah mau bisa mandiri. Keun antep. Cenah loba peurih, cenah loba dihina. Sabab di mana geus loba peurih, na peurahna gede. Loba engkeun. Ngan di mana gagah aing maju ka hareup. Oh, eta wae. Iya, anu disebat mutiara tertimbun. Aya eta. Meunit teu kabaca ku kaula duwe ka perbah dinya. Tah, lumantak tingkatan tauhid ge, Pak. Ma. Ka hiji, ka dua, ka tilu, ka opat. Leres. Geun. Urang ngalajoanan. Moal sukses si Cepot lamun diogong mun diwowoy geut sareng peurih heula urang ngaliwat tumpangan ku pedah beureum tapi rada mah tu kaula nu yu mayu
beri kening sih. Di mana perlu akan kudu muntah sagara anu sakitu lega na mangate teuing nu saban reret kakenca jeung kakatuhu pinuh ku bayangan salira mega beureum kahalangan ku mega bodas bulan nu kahalangan. Tapi pandangan kuring tembus kana bulan salajan kahalangan kumega. Kuring yakin yen bulan mah tara hileudeun. Tara. Bulan tara yakin. Sabab ari bulan mah tara jabak hileud. Wirgining sih bagiakeun akangan di mana anjeun kuringan kurek nuturkeun inung suku sanajan di tengah lautan aya jeladri nu ngabetrik aya galura nu ngadupa moal umut kalinuan moal gedag kaanginan akang moal rokok akang moal ripu di palar akan ngayang repeh rapi ku bisa napat tepung jeng anjen moga-moga gusti ia impian cing ngejadi kenyataan ma bapak pilih leyan dawala pidoa bapak pidoa ma disuhun genti ketepihan. Daya dari anu nangko dina punuk kapi lintang di doa bapak jeung ema. Allah say. Ye, beri gini. Yeah.
sanga prihatin gali. Ras kapanutan anu jauh. Nyaeta Dewi Wirginingsih. Anu jadi cita-cita. Wireh penak tina impian. Lain luas akangnya semua gemuk, khawatir kita tahu. Ras karena nasib diri, lamun dibaca madat salah. Sidawala bapak terdewek di jelema hendak pakun pungsat bahan. Ia beranggap daya nah tu ia cita-cita menegede. Disebut jelema dengan kuat mana itu benar, kita mawas diri. Padahal di Jakarta ge aya rada potongan edisi wud. Syukur aing mah rada. Aing apa wae teh. Subang aya di Cakuril rada. Nepi kaki heueuh ye euy. Ari kahayang pada kitu. Kahayang ngaranana gaju euy lah. Hese di papaler. Da dewek teh normal ieu teh. Euy wajar we normal. Kan eta wae di bayangkeun teh bieu aja. Geun inget-inget dewek rada geulo teh sok disingkirikeun barudak sok kahariringan sorangan. Ya, teh sadar teh. Padahal dewek teh nitah ka angin pangnepikeun hariring kuring kana ceuli manehna nepi teu. Saolah-olah talata teh. Nya eta talata ka angin. Sugan ieu hate gerentes teh nepi kana hate manehna. Mudah-mudahan teh cing kontak da frekuensi masarua pada-pada bobo. Ayeuna frekuensi mah geus lempeng akan arah ka mah. Ma, bapa doana we abdi teh. Mudah-mudahan we tu akan sanajan nepi ka mahan pati paribasana. Karasa sareng. Sanajan loba bergantina da moal salah jeung manehna tu aing teh. Moal bisa disisilihan ku barang nu anyar da kan bener. Jempe. Mudah-mudahan we tuka untun tipung ka tabang beas laksana ka piduriat akang teh hayang nepi ka balai nyungjung. Oh, mudah-mudahan teh kajodokeun atuh ari kapungkunan tuh. Heeh. Anu sakumaha dicita-cita. Mudah-mudahan geulis sing nepi ka palukuhan tuh sing bisa ka pemilik diri. Belut sisit sabadara ka piraraih siapuni. Oh, tangtong. Paribasa teh mah ceuk sisini radana. Naon akang? Meuli Surabi ka Surabaya. Naon atuh? Meuna jauh-jauh teh geus ge loba jeung. Lebih kaki. Ya, nasi bari. Rok. Ya. Karena luas. Curi. Neh, setenang teh bakal nuturkeun. Leguk. Oh, dak kuring ge melang atuh ka dulur bisi kumaha onam buruk-buruk papan buruk jati. Bisi baluas leunana. Bisi baluas pae hayang nyaho, paehna hirup hayang nyaho hirupna. Ma, anu mangalakeun suluh, anu mangalakeun caina sia. Di pihapean teh. Lain dak kuring teh diusir ku saha ku bapa. Tuturkeun cenah ku sia. Itu arinya memelak tuturkan gubro aspak di balai dokun jojodok di toker marukan nate rak piring dijual cek up cek kuring enaknya makan kelompok.
Bu, nah Aisyah. Nah, aduh meh kumaha atuh sia teh make diusir. Ku kuring dikieukeun. Cekeng Pak. Teng manuk teng salarasna mah ieu teh. Lain teng manuk teng, teng marut teng. Lebu. Ai marut teng teh anak merak teh. Anak merak. Truy. Rupi bapak, pangkat teh naon cekuri dikitukeun geulik dikitukeun. Rupa teu sarua jeung batur. Beungeut bodas beuteung burayut disebut awewe da puguh lalaki disebut lalaki da susuan jeung seuh. Dorakan teh. Ulah kitu-kitu deui ka bapa teh. Atuh bisa. Aisyah rek ngomong jeung saha. Awak bebeng. Rupa goreng patut. Bari jeung bapa teh palae ka putri raja ti nagara Sekar Mumeg mah buktina. Bapa masa kapelet kumaha tapi ka geura pakan ngajak kuing nanyaan dikitu beuting kitukeun. Aiko kitu da. Dikitukeun ku kuring emak keprok mama keprok karojong karojong bener jang bener bapa maneh nepi ka kalepakan kumaha malah ditampi kumaha baheula nepi ka gantung maneh kabar ku aing di lahan geus talina. Dalam menteri keren petali dan terus pahe cerita. Temasa kadinya cepot teh turunan bapak nang nak itu teh. Begitu kan teh ketoken gue kure. Suer. Lebih kata buka minyak pan bapak minta dibalur ku lampu yang. Supaya awak sarareungit meusan seungit di kampung ulah buyang aya laguna teh lampuyang teh kumaha cangkul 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 yang dalam nah jauh-jauh lampuyang lain cangkul itu hei dewek ka mana wae Bapak tok sia. Silai ke bapak, bapak ka kuring. Tuturkeun sia. Tuturkeun ku sia. Ngar. Bari arit anu aya dina bilik teh. Dicabut diulang-ulang. Uluh. Kasaha kamu, Pak Silai? Kita disesep gede di dinya di tempat. Nah, kan murah. Tak enak pun. Gitu. Ah, kapak saya kulit ini. Nah, isi ada wala. Kau kapal lah. Wah, itu lagi gitu. Namun jenis naur, jutur kena dewek. Ah, bisi kumaha ona ngan dewek tidak pukuh itu merenan oi pangijeng ke pukuh teh kudu sarareungit awak teh hayang mandi ini menek teh kebenaran bari ieu pan pakaian teh geus geus laladrek kebenaran tu dilaneuh aya cai nu herang genyas dekrek nyeuh di nya saseuheula kenyas ahana ku kuring ge atuh pun bae tong kunu gering kumah lamun ke keur nyeuseuh ngalamun palit we. Lalawor anu kapelet ku awewe mah hayang anu ngagelempeng koneng dituturkeun mah kana kabogoh. Padahal waduh. Palu beli kaya dadan. Orang kan sok lah anda seseuhna.
Awas ke babu we kita. Kan baik urang masih realedan. Ngan moal teu pararaeh we laut ieu dipake nyusul. Naon? Ieu mah keujeung aya kolor ijo anu teh. Sok kadinya sirih realedan we. Teh ku kitu teh mah sida wala daekan. Lulus beuheung setan. Oh, lulus beuheung. Kebawaan, saya ke mana-mana. Ya. Kang. Oh, nyakit juga ini. Garan-garan dihirup di dunia. Ini mah karasa kil dunia di gini. Oh, nah. Karena lagi romantika kehirupan, kan? Ciri, bunga. Susah. Rugi, untung. Cager. Gering, cager. Ya. Romantika kehirupan. Kakak alaman. Fenomena. Di terminal Soreang itu anu ajar teh gini. Ya. Pokana para seniman seniwati anu aya di Jawa Barat. Nyaeta Safari Budaya. Hapsari ajang kreasi seni tradisional. Betul. Anu aya di Indonesia anu disesepuhan ku Ibu Endang Caturwati. Gawe bareng sareng kulawarga besar PDI Perjuangan. Sumohon. Anu di sesepuhan Bapak Haji Rudi Harsatanaya dekantun keluarga besar DPC PDI Perjuangan Kabupaten Bandung. Sumohon. Anu di sesepuhan Bapak Haji Aam nyeta dina gebyar seni tradisi Jawa Barat. Sosialisasi seni pertunjukan tradisional Jawa Barat. Sumohon. Nyeta maksud nama ngawanohkeun seni tradisi ulah nepi ka gegeser ku kesenian-kesenian deungeun. Ulah dugi ka culodog tinggal iga. Sabab tadi oge panmartabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana. Tina budaya. Mun seuk budayana awut-awutan bangsa na ge moal teu rusak. Nya. Akhirna jati we jadi kasilih kujunti. Lalengitan lumatak tadi ayat tari kenang rampak ayat dalang cilik kader tak kader dalang gitu ya Cep Adi Cep Edi bagja pandewek dina waktu engke ningalkeun alam dunya teh aing geus aya penerus mah nya euy. Oh kader urang Temelang mudah-mudahan kesenian urang seni sunat khususna wayang golek ieu teh jeung seni-seni nu sajena sing leuwih jemar sing leuwih maju leuwih ningkat sing sajajar jeung seni-seni anu liyana. Amin. Nuhun ieu. Ka Teh Endang Caturwati. Dosen katanya. Dosen. Dina sagigireun silaturahim teh sareng warga Jabar. Anu tadi parantos disangemkeun dina taun 2004 teh dijadikeun media pikeun ngaronjatkeun apresiasi seni. Loh, anu tetep dipikaresep tur dipikacinta ku masyarakat. Sumoho. Sakomo deui ayeuna sasatna masyarakat negara Indonesia. Dikawit ais pangampih dugi ka masyarakatna pada mayunan pesta demokrasi di 2004. Ya, pesta nagara. Mudah-mudahan sukses. Amin. Ya. Laras. Dina sagala rupina atuh ti PDI Perjuangan anu parantos ngiring ngarojong. Ieu lancarna hiburan, muga-muga we jaya sarana bina. Amin. Atuh sajabina ti kitu akan ngahaturkeun ribu nuhun laksa ketika bingahan ka Bapak Bupati anu parantos ngawidian atuh ka Bapak-bapak keamanan sadayana anu ti kantor Mapores Kabupaten Bandung sakalian we kapan Polres Kabupaten Bandung teh ngalih ka Soreang nya balik kidul leunceut alitik nuhun moal jauh deuk nyeun SIM teh kadenan Bapak AKBP Dr. Anes Kamil Rajak MH. Oh, nuhun.
ka bapak-bapak camat, ka bapak-bapak kepala desa, nuhun ku widik mantenna. Laras. Atuh kuha sakitu ti akang saparakanca kumajak we kasadayana ieu mah. Dina engke prungna mangsa pesta demokrasi dina kampanye panuhun ulah dugi ka ngocorkeun getih atawa nepi ka papasiaan keun bae kadar beda nya wajah da urang teh sabangsa sasuku ha ulah nepi ka nimulkeun haha anu dipikarep ciptakeun teh aman tentrem tentrem ayem sok kadar dek milih kemana we nepi ka bobo ha malahan doa ti akang mah kabeh oge cimeunang tah meunang naon ri akang nya eta cimeunang teh cimeunang rido Allah sarerea maksud aing ngaran-ngaran meunang rido Allah mah atuh anu eleh meureun lapang dada anu meunang moal nepak dada heuh jadi we tentrem kaituna nya ngawujud meureunan naon rupaha cita-cita urang teh sarerea heuh tak itu doa ti akang mah euy mudah-mudahan we ah cing aman sarerea nya amin amin alah alhamdulillah kakara aing kapelet ku awewe hidup kagendam asma wajar we dan laki normal tu akang teu aya nama teu ngabisani cuma tak silain ulah ngewa kana beger teh kitu tah si anak mana kalancik bobo ka adina bobo semu ada normal ya urang ngahibur warga masyarakat heula ya ulah stres teuing urang teh heuh ulah loba pikiran teu para rungku urang mah kan ulah ah, nah, pakai jeung kudu raribut segala. Mending hiburan segala rupa ge. Ya. Pantesan apa hiburan mah poro kusunu kan. Kumaha stres? Jeung ayeuna mah euy pan dina pemilu teh. Kumaha kan? Sesatna langsung dipilih. Langsung kurayat. Langsung kurayat. Langsung kurayat. Lamun nyolok gambar ieu teh di handapna aya teteh caleg-calegna gambar ieu calegna dibelah ditu teu sah teteh oh teu kan berarti salah nyolok nya lamun dek nyolok gambar da wungkul sah da mah sah nya tah kitu bade ah mangga cing sukses ha ya pilih-pilih wakil-wakil urang teh ieu da nya kitu atuh hari kurayat langsung papiraku berengkang mudah-mudahan naon rupihal anu cita-cita kusadayana keluarga masyarakat Indonesia anu ngaharepkeun subur makmur gemah ripah lojinawi aman santosa kerta jeung laharja amin jingga wujud sok sanajan loba halangan jeung rintangan maju terus pantrang mundur teh. Ya. Sumohon. Pasti ayeuna nararaga perjuangan mah sok loba wae pengkhianatan. Aya pengorbanan. Di dieu meureunan urang sabar jeung tawakal teh. Da eta. Nu penting ngeureuyeuh nikeureuh sanajan bari pateuh gunung oge bakal disahandapkeun mumuncangan. Alon-alon asa kalakuan. Da kitu euy. Tah. Kahiji kitu kaduana dina kubu sorangan oge omat ulah rek silisiku aya wae geung ulah rek silisigeung aya wae da kang sabab eta teh saeutik gedena matak ngalunturkeun kana urang hasil desasi sorangan heuh nemongkeun kalemahan teh lamun kitu teh nemongkeun kabodohan iya cing ah dek menta eta ngajagjakeun heula awak sakeudeung ah boleh boleh kakak heuh ya ulah-ulah lalu listrik ya di soreang mah tukang silat unggul ya almarhum Pak Aun beulah ahli silat wah tokoh tokoh teh soreang silat teh
Pangguyur ayeuna pan. Sajabana tina rompet teh pan eta teh guru silat. Guru silat. Pelatih. Resepna ka Mang Aun teh eta gerakanna teh pondok nih. Pondok akan cara panjang kieu meureun. Lanjutna mah. Sakeun teh. Teh. Teh eta. Hes. Hey. Hey, teh eta. Weh, ya tuh. Aya kitu kalau teu teh. Matak teung deuleun kan. Teung deuleun. Alah. Krung ah. Thank you.
hari usik yang sudah hari tak perlu minum olahraga teh gitu diajar atau lu patah jeung ulah loba teh ngarokok berpek ulah loba teh ngudud teu sabatang-sabatang euy. Jeung kudu anger di ngarokok teh. Anger ieu di Samsung. Lain kudu anger menang meuli. Yeung mah. Bocah ngawirang sia goblok. Kumaha hayang kawin nepi ka pondok napas kitu. Kumaha kana? Ka bulan madu. Kudu panjang napas abeh lila. Lila naon sih teh? Bulan madu teh kudu lila. 3 jam paling sakeudeung. Rupa-rupa gerakan teh pake. Acul gedang. Blok si jorang. Nah, ada tambah bana urang. Saya teh loba tinggal jawa VCD jadi. Jadi ngomong teh kitu sih mah. Kolot baheula mah dileun nyebut siapa temon teh dileun ngalambang sari. Ngalambang sari di piningan. Di piningan. Budak ayeuna mah oh. Omong budak nu mabok mah geuning. Bapak ijin baturan anjing. Demi Allah penting tadi aing kieu anjing. Jama ieu tempat kompla. Serunya euy. Sampurasun. Wah bapak bupati begitu. Sah. Ah, sora mah eta dulu. Kudu aya simaan sora aing sora gelap teh. Batuk aing sora bludug. Sima aing, sima mau. Mau ngamuk datang tunduk. Badak galak datang depak. Yo. Sora aing sora gelap. Nya isun si macan Allah. Ya isun kapan tergelap. Iya. Sah. Sah. Paling cemerlang. Itu suara belagu betul. Paling cemerlang. Sah. Sah. Lain suara piduitin belagu. Di sini nen, teman. Jauh itu gining gitu tuh. Bila kaget doi. Syok.
teu urang saha tea eta kelak jeung urang. Mamana bae jelema nu duaan teh eta. Tamiang. Waduh, sorry. Sawios lah. Hah? Sawios. Waduh, barunya. Barantu si badalami. Tau, nyeri waos. Sawios. Oh, jadi ngerti nyeri waos. Oh, syukur. Dik nanya ke duit deh. Naos ke naos ya. Al-Barokah Parantos Lami diwangun nya Syami atuh sareng abdi ngaranna mah naon dinya Al-Baroraa naha Baroraa ya masjid tanahna ge mun mere dideng teh kakang mun nang Thank you.
Dawala Subrata